Minngkatarkah bikin merujung ketak meremon se anubebea di Lebung patuha lo wisata Kawaputude sangkan Lewi gancang pihak pemerintah Kabupaten Bandung minta bantuan kepada nasional penanggulangan berencana atau BNPB bumi Susokukli bombing BNPP ngangkut opatcai an satu ini bakal diseborkan kalelawak anu kahuruan di eteta lelawak Salah sahiji heli water bombing milik Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB tembong di lelewak wisata Kawah Putih Ciwidey Kabupaten Bandung. Eta heli anu ngangkut cai teh rarancang na bakal mareman Sene, anu ngabebelak di tempat. sanajan sawwatara lelewak anu kahuruan di Gunung Patuha Tebong Paem, tapi eta prakprakkan mareman senete masih dipaju, pikeni iske nellewa anu kuungsi kahuruan, turtanyendeken yen sene ges parem sagemlengna. Kapolek Cwida AKP Ivan Taufiknandesken Rarancanaeta ketak Marman Sene make Heli water bombing teh di lakonan tim mimiti jam salapan isuk-isuk tapi kaam hiji berang di leweng patuha salilahprakprakkan Marman Sene pihak polisi mahing masyarakat atau timsat gas pemadam kebakaran ngadekgetan lelewak anu kahuruan Hai untuk kegiatan pada pagi hari ini sampai siang kita direncanakan akan uh, pendinginan oleh water bombing LA dari BNPB dimulai jam 7 sampai jam 1 siang nanti. Ada berapa titik? Untuk titik koordinat sesuai dengan plotting ada 4 di Sunan Ibu, kemudian Cipanganten, Sunan Rama dan Kawasan. musibah kahuruan dilewak wisata Kawa putih Ciwiday karenaa pantisisa Prapo Jumahnu no, anyar Kaliwat Riana tatangkalan nugari ngabalukukaken Senne gancang pisan mapai turtangga Bebea lelewak Anu bangga di seorang turtataaya sumbercai ngaballukarken tim Satgas pemadam gegett lebah Marman Sene tak ketak Marman sene make heliwa terbombing teh di piharap bakal mareman Sene kahuruan Sa gancangnatepka beres Roesrezitya prasaja Bandung TV